Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui mitra-mitra pemirtub. Direncangan ku Mang Guru. Mang Guru bade mangdongengkeun deui neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Supata. Ya dongeng karangan Kang Heri Supriyadi. Panginten ayeuna teh nincak seri anu ka-7. Sok sanaos ieu dongeng digarap ku Mang Guru kalayan sing sarua basajan. Mudah-mudahan sasieun sabeunyereun sing ngajantenkeun panghibur kana kalebu, pangbeberah kana manah. Ong hilap sateu acan ngadangukeun ieu dongeng diantos ku Mang Guru jempolna, komentarna, oge boh bilih teu acan subscribe diantos subscribe-na. Etang-etang ngiring ngarojong ngadedel kana lumangsungna ye dongeng di channel YouTube Dongeng MGR. Sakali deui diantosnya jempolna, komentarna, sareng subscribe-na. Sateu acan Mang Guru neraskeun deui hanca carita, sapertos biasa Mang Guru bade kintun-kintun ka sapalihna para pemirtub anu parantos masihan pairan dina kolom komentar seri anu ka-6. Kintun-kintunna diantawisna wae nyaeta kanggo Kang Dedi Mulyana Toraja hadir, hatur nuhun. Teras kanggo Teh Fitri Sumintar, alhamdulillah Bekasi hadir Mang Guru, hatur nuhun. Dongengna mugia Mang Guru sareng pemirtub sadayana aya dina kasehatan, amin amin, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Laksono Hendro, alhamdulillah hadir sampurasun MGR. Hanupis dongeng supatana, mugia Mang Guru aya dina ginanjar kawilujengan salalamina, amin ya robbal alamin. Amin, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Dede Rustandi, alhamdulillah hadir Mang Guru, mangga kaparayun, hatur nuhun. Teras kanggo pangersa Abah Ujang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah Ujang di Purwokerto, alhamdulillah Mang Guru hadir deui dongengna manco Mang Guru, mantap, hatur nuhun. Teras kanggo Mamah Andri Maulana Karawang, alhamdulillah hadir deui hadir manco Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Dika RSBR, alhamdulillah Bogor manco Mang Guru, hatur nuhun. Sami-sami hatur nuhun oge. Teras kanggo Mamah Sri Hartati, geuning rada telat sumpingna dongeng teh Mang Guru, mohon dinten kamari mah teu ngarekam Mang Guruna, nuju rarepot. Hatur nuhun nya Mamah Sri Hartati. Teras kanggo Nenek Ani di Subang, hadir Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Mang Hair Manglid, hadir Mang, kamari mah asa teu aya nya Mang, mohon. Hatur nuhun. Teras kanggo Kang Ryuji and Mei, manco Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Mamah Nuri Nurhayati, alhamdulillah abdi manco Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo kasepuhan Pak Asep Ardiansyah Yuliantara, hatur nuhun Mang Guru, Cikarang manco, hatur nuhun sami-sami. Teras kanggo Kang Asep Daryana, alhamdulillah manco deui Mang Guru, darah kaparayun sadayana, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Sani Koswarasan di Garut, Selangor hadir Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Mamah Nurhayati Bandung hadir, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Erik Sunandar, alhamdulillah hadir manco deui Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Bang Kio Garut Selatan hadir, hatur nuhun Bang Kio, pemirtub engal siga namanya. Teras kanggo Kang Man, hadir deui ti basisir kidul Cianjur Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Cepi Dodi, sampurasun Mang Guru, kaparayun derah, hatur nuhun. Teras kanggo kasepuhan Pak Didin Jumidin di Balikpapan, hadir manco deui Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo pangersa Abah Luki,
hadir mang selalu manco hatur nuhun. Teras kanggo juragan tahu manco deui ah MGR rame yeuh hatur nuhun. Teras kanggo Kang Darso Sumarno teras nyarengan Ciamis mang hatur nuhun. Teras kanggo Kang Prabu Arjuna mantap saurna teh hatur nuhun. Teras kanggo Teh Anita Parel hadir hatur nuhun. Teras kanggo Kang Aep Karsim lalajo deui ah hatur nuhun. Teras kanggo Kang Ramdhani Priyatna di Cianjur manco Mang Guru hatur nuhun. Teras panginten anu terakhir kanggo kasepuhan Pak Ade Sukarna di Cicadas Bandung siap manco ah hatur nuhun. Panginten sakitu anu tiasa dikintun-kintun pokona mah kumwe kasadayana para pemirtub di mana bae ayana wilujeng wayah kieu wilujeng manco wilujeng ngadangukeun supados teu nyangkolong kana waktos mangga urang sami-sami ngabandungan deui kumaha jujutan ieu cariyos. Sok ah kaparayun sadayana. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, daun eurih pating arulang, kembangna sawareh pating kalayang, ngarapung katebak angin, dina pucuk jujukutan anu ngampar sisieun jalan satapak, pating gurilap cai ibun, katojo ku cahaya panon poe anu karek medal, plak peluk plak peluk, cai ibun maruragan, kadupak ku saurang lalaki tengah tubuh, anu lempang rada gagancangan, pacul dipapanggul dina tak-takna, dicekelan ku leungeun kenca, bedog pondok nyolegreng dina cangkengna, leungeun katuhu pageuh ngekeuweuk parang. "Mang, Mang Ikin, dagoan Mang," ceuk saurang jajaka, anu tayalian si Omod satengah lelumpatan ngudag lalaki anu disebut Mang Ikin. Mang Ikin ukur ngalieuk tapi tekung si ngarandeg ngan saukur ngalaunan lengkahna. "Haha, Mang, rek gawe di kebon pupuh gitu Mang," cek si Omod semuha heho. "Nya jang Omod." "Haha, sarua uing oge dititah gawe ku pupuh Mang." "Baruk, atuh kabeneran jang," cek Mang Ikin siga anu bunga. "Haha, nya Mang, meh tere anggeus maculna cenah, rek buru-buru dipelakan engkol." "Udah jang nyana atuh jang Omod, lila ngan ukur keduaan mah, pan kebon oge lega atuh jang Omod." Sajaroning leumpangna Mang Ikin jeung si Omod ngawarangkong sagala dicaritakeun. Sanepina ka kebon pupuhu kasambak saurang batur gawena keur ngadagoan di saung bari ngelepu siga anu eungeunah pisan. Geuning jang Omod, dititah gawe jang." Anu keur cicing di saung neuteup ka si Omod. "Haha, nya Mang, meh tere anggeus cenah." Anu nanya si Omod dengan saukur unggut-unggutan. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru canggeus manjing waktuna gawe geceruk. Ngamimitian maracul si Omod anu tanagana keur meujeuhna bedas panglobana bebeunangan. "Kalem we atuh jang Omod, ripu gagancangan teuing mah." Batur gawena ngingetan. "Haha, lah bae Mang Mul, da uing mah ora keneh. Amang ngan ulah gagancangan teuing mah capek." Lain kitu bisi rugi. Ari bebeunangan panglobana, ari buruhanana sarua." "Haha, geun bae soal eta mah Mang. Hitung-hitung nyukuran tanaga we uing mah, bari diajar gawe jujur. Teu ripuh da uing mah jag-jag keneh Mang." Tembal si Omod bari geceruk deui ngulangkeun paculna. Mang Ikin jeung batur gawena milu mangreuskeun ka si Omod. Sok sanajan jelemana beuki heureuy jeung rada dedegler, tapi hatena mah bersih estuning pikaresepeun. Panon poe beuki ngaluhuran, panasna beuki karasa, katembong anu maracul di kebona pupuhu geus rada ngurangan tanagana. "Dalahar heula yu,
Geus asa salatrieuh kuring mah. Cek Mang Emul kituna teh bari pupuringisan nepakan beuteungna. Sarerea sapuk pikeun dalahar heula. Pacul ditarunda bering maruru ka saung. Sanggeus karukumbah leungeun berak maruka timbelna sewang-sewangan. Wah jeung daging oy. Daging naon eta teh Jang Omod? Cek Mang Emul semu kumetap neuteup daging bawa si Omod anu bungkusna tina daun cau. Daging entog Mang. Sok we saciwit sewang. Cek si Omod ngasorkeun daging entog ka tengah riungan. Nu balotram cacaleuhakan siga anu nikmat pisan. Silih rongkong silih asaan deungeunna anu babaturan. Ketempon aku kuring. Pupuh teh asa atara pisan ayeuna mah ka nyaahna ka Jang Dirga teh nya. Teu sirikna unggal poe geuning. Pupuh ulin ka imahna Mang Ohim. Bari tara lengok ku babawaan. Cek Mang Emul ngomongna semu ngosom. Rek teu nyaaheun kumaha atuh da. Pan si Dirga mah geus gede pisan jasana. Geus nyalametkeun Jang Lalan anakna Pupuh lembur Mang. Cek si Omod mairan. Heueuh nya bari jeung Jang Lalan mah ukur anak hiji-hijina. Pan anu awewe mah nya ti pamajikan anu ti heula. Pan baheula aya anu ngiwat nya. Cek Mang Ikin milu ngomong. Nah boga deui pamajikan kitu Pupuh teh Mang. Cek si Omod rada kereung. Da Jang Omod mah harita teh keur leutik pisan. Pasti moal nyaho kana jujutan hirupna Pupuh urang. Cek Mang Ikin kituna teh bari nyoelkeun terong kana sambal anu medok. Cik. Kumaha jujutanana eta teh Mang? Yang nyaho doh uing mah. Cek si Omod siga anu panasaran. Baheula nya kurang leuwih 18 tahun anu ka tukang. Imah Pupuh Kardi karampogan. Barang-barang ludes. Kebeneran Pupuh Kardi keur eueuh di imah. Da keur aya kaperluan kanu jadi kolotna. Di lembur batu nyingkur mun teu salah mah. Harita mah can jadi Pupuh lembur. Pamajikan jeung anakna Pupuh Kardi anu karek umuran 8 bulan. Leungit teuing ka mana. Tapi ari ceuk pangira-ngira mah pasti diiwat ku rampogna. Da kawilang geulis pamajikan Pupuh Kardi mah. Samalah mah panggeulisna di lembur urang teh. Ceuk Mang Ikin ngomongna rada panjang lebar. Nya Jang Omod karunya puguh oge. Teuing sabaraha taun Pupuh Kardi udar-idar neneangan anakna. Cek Mang Emul ngengklokan. Be, watir atuhnya. Kepaingan atuh anakna ditulungan ku si Dirga teh. Jadi bebeakan maliknya anak ka si Dirga teh. Ayohna mah gegemeueun keneh meureun ku leungitna anak dina mangsa baheulana nya. Cek si Omod dibarengan ku unggut-unggutan. Nya sigana mah kitu Jang. Tapi alus Jang Dirga mah teu abong dipikan nyaah. Teu ngamangpaatkeun kaayaan. Tong mah barang penta. Cacakan dibere oge geuning. Tara daek narima ari lain dipaksa-paksa teuing mah. Cek Mang Ikin nembongkeun ka reueusna. Heuh da si Dirga mah bager Mang. Ku uing oge karasa pisan ka nyaahna. Cek si Omod nambahan. Ngan anehna teh basa keur nulungan Jang Lalan teh ya. Eta sakitu seuneu ngababelana. Tapi eueuh salamar-lamar acan buukna anu karerap Jang Dirga mah nya. Cek Mang Emul nyabit-nyabit deui kajadian basa imah Pupuh Kardi kahuruan. Mang Ikin Mang Emul katut si Omod galecok ngawarangkong dina sejaroni ngadeuhkeun kacapena. Wangkongan jadi museur ngobrolkeun Jang Dirga. Cag urang tunda heula kaayaan si Omod Mang Emul Mang Ikin anu keur ngobrolkeun Jang Dirga. Ayeuna urang samper deui nyaritakeun kaayaan Jang Dirga. Mitra-mitra pumiar YouTube dongeng Mang Guru. Ari anu keur diobrolkeunana mah nya Jang Dirga. Harita teh keur ngajemprak sila. Pahareup-hareup jeung Bah Atang di palataran pileuweungan anu rada negla. Ngahaja Bah Atang milih di leuweung nggoning nurunkeun pangartina. Pajar teh ngarah leuwih laluasa taya warga anu nganyahoankeun. Abah mah teu nyangka jalu. Perkara ulin gerak mah geuning gancang pisan kacangkingnya ku hijab teh. Padahal abah mah baheula meakeun waktu caunan hayang nyangking jurus-jurus tinu jaji guru teh.
Cek Mbah Atang tetepna pinuh kareueus anu campur jeung kaheran. Dukanya bah, da sateu acana mah abdi teh teu acan kantos diajar ulin gerak ngan karaosna ku abdi gerakan-gerakan jurus anu tadi ku abah diajarkeun bet asa langsung nerap, asa kantos diajar ngan duka iraha sareng duka di mana bah. Padahal mapan diajar anu kararieu teh estuning bunggaran pisan kanggo abdi mah. Ceuk Jang Dirga nembrakeun pangrasana. Sakedapan mah Bah Atang hulang-hulang teu ngarti ku eta kajadian. Kieu we atuh ayeuna mah Jalu, hayang nyaho abah rek mecakeun jurus-jurus simpenan abah. Engke ku hijab curucannya. Ceuk Bah Atang tetepna pinuh komara. Jang Dirga ukur ungeuk ari Bah Atang gancang cengkat. Sat masang kuda-kuda. Wut wut wut. Jeleng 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 jeleng. Bah Atang suat siat sakapeung ajeleng-ajelengan metakeun jurus-jurusna. Jang Dirga nempokeun bari unggut-unggutan. Cik sok cobaan Jalu. Ceuk Bah Atang mere parentah ka tembong ambekanana rada ngahegak. Jeleng Jang Dirga ngagajeleng. Wut wut wut. Seak sat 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 sat. Kalayan lancar Jang Dirga metakeun jurus-jurus di Bah Atang anu cikeneh di Bandungan ku dirina. Bah Atang gogodeg banget beuki teu ngartina. Sanggeus rengse gek Jang Dirga diuk deui di hareupeun Bah Atang. Hehe, elok abah mah Jalu, banyar-banyar teu ngarti. Capikeun bae kecang ah. Jamaah cak kitu oge geus jaji kaleuwihan hijeub meureun eta mah. Kumaha atuh ajeuna bah? Nya manggeus we Jalu, jageus beak jurus-jurus ulin gerak mah. Poe ayeuna mah sakieu we heula nya. Isukan urang pajukannya tanaga jero jeung olah bacin cak kitu Jalu. Har, geuning asa tereh-tereh teuing bah. Hehe. Atuh jakumaha deui Jalu. Jageuning soal ulin gerak mah sakali nyoncoan oge langsung kacangking geuning ku hijab mah. Nyangiringan we kumaha saena ari abdi mah bah. Hayu urang mulang ayeuna mah Jalu. Ceuk Bah Atang ngajak balik. Mangga we abah. Abdi mah bade wangsul ka bumi abdi. Har ari taeun teh pan jauh ari balik ka Cirenjul mah atuh Jalu. Teu dibidian ku sepuh upami kedah ngawengi mah bah. Ceuk Jang Dirga teu wani betus yen dirina teu bebeja heula ka kolotna. Sakedapan mah Bah Atang hulang-hulang tapi antukna mah ngidinan Jang Dirga pikeun mulang ka imahna. Sanggeus Bah Atang rada jauh ninggalkeun eta tempat, las Jang Dirga ngaleungit anu tangtuna oge dibantuan ku baladna sagara kala. Dirga! Dirga! Kamananya budak teh? Di tadi di teteangan eueuh. Di imah Jang Dirga, Ma Ocih koko tetengan karohangan kamar anakna. Kulan, aya peryogi naon mak? Ceuk Jang Dirga kituna teh bari ngurunyung ti rohangan dapur. Ari maneh ti mana wae Dirga? Mati tadi neneangan wae. Ceuk Ma Ocih semu keheul. Tos milarian cacing mak, enjing bade nguseup. Atuh, mun bebeja heula rek ka mamana teh. Jadi mah moal lieur neneangan. Ceuk Ma Ocih rada nyereng. Hapunten emak. Kalah sori. Tuh pangmikeunkeun ranginang ka pupuhu. Ceuk Ma Ocih nunjuk kana jingjingan anu ngajagrag di tengah imah. Teu ngomong deui ceug kana jingjingan. Leos Jang Dirga ninggalkeun imah dianteur ku paneuteub Ma Ocih anu gogodeg bari nepak tarangna. Mitra-mitra pumiar YouTube dongeng Mang Guru wanci isuk panon poe nyurungkuy ti belah wetan marengan lumangsungna waktu manjing wancina pikeun panon poe nyumput tukangeun tonggong gunung anu nyababkeun ayana beurang jeung peuting pikeun tapakuraneun jeung picontoeun kasakumna manusa anu keur diajar malikir. Panon poe tara jalir janji, panon poe teu pilih kasih, nggoning nyaangan jeung ngahaneutan
kasakumna pangesi alam. Teka rasa geus 5 poe Jang Dirga guguru ka Bahatang. Ilmu pangawaruh anu dipimilih ku Bahatang geus diketerukeun kabehanana. Gancang kaci jajadu. Ukur butuh waktu 5 poe hijab mah pikeun nyangking pangarti anu dicurunkeun ku Abah teh. Baheula mah Abah meakeun waktu puluhan tahun hayang nyepi ka kacangking kabeh teh. Ceuk Bahatang sarengsena nurunkeun sakabeh kekuatan jeung pangartina ka Jang Dirga. Aduh, hatur nuhun pisan Bah. Sagala atikan Abah katampi pisan ku abdi. Mugi abdi tiasa ngamangpaatkeunana Bah. Heueuh atuh jalu, jejoakeun pisan ku Abah. Malah mah jejoakeun ilmu hijab mah sing leuwih ti Abah. Jalan hirup hijab mah panjang keneh jalu. Sing loba mangpaat pikeun diri jeung balarea tah kitu jalu. Hatur nuhun pisan Abah. Abah mah percaya hijab mah bakal bisa mawanya. Prak ci ayeuna mah lakonan kahirupan kalayan make dasar ilmu anu geus kacangking. Omat anu rusiahnya mah sumputkeun we sing bunyi. Pakeun diri sorangan cah kitu jalu. Mangga Abah mangga. Bilih sonten teuing abdi sejamitan bade mulang. Baatang idinan siga sasari Baatang mulang ti heula. Sanggeusna Baatang teu katempo Jang Dirga ngaleungit. Baatang anu sabenerna mah nyaling karetukangeun kai gede. Ukur unggut-unggutan bari seuri neuteup ka tempat ngelesna Jang Dirga. Leos ninggalkeun eta tempat muru ka imahna. Mitra-mitra pemirsa YouTube dongeng Mang Guru sanepina ka kamar kadenge ku Jang Dirga aya sora pupuhu anu keur ngawangkong di tengah imah. Jeung anu jadi bapana Jang Dirga nyampeurkeun. Eta geuning aya. Ceuk pupuhu lembur kurang kerung nempo Jang Dirga anu kaluar ti kamarna. Ari nyaneh ti tadi ku bapa digeruan eueuh nemalan. Ari sugan teh nguseup Dirga. Ceuk Mang Ohim mun cereng. Tadi teh milarian useup anu murag ka kolong risbang Pak. Di pilarian teu aya kalah tunduh nya sakantanan we ngarengkol di kolong risbang. Ceuk Jang Dirga. Alesanana rada mahiwal. Nah ieu pejuh asa kabina-bina teuing. Ceuk Mang Ohim jamedud. Ari pupuhu mah malah seseurian. Bari kituna teh ari leungeunna mah nyolongkrong narima dampaleungeun Jang Dirga anu ngajak sasalaman. Gek Jang Dirga diuk pahareup-hareup jeung pupuhu katut bapana. Eta geuning aya. Geus ti mana ari maneh Dirga? Ceuk Ma Ocih ngurunyung ti dapur. Bari nananggeuy kulup buhuy dina baskom. Geus sare cenah di kolong risbang sarnyi. Ceuk Mang Ohim mang nemalankeun. Yeh ari nyaneh. Kalakuan teh siga bolon pisan Dirga. Ceuk Ma Ocih dimonyong-monyong. Pupuhu Kardi cacala katakan Jang Dirga luman alimen. Antuk namah Ma Ocih jeung Mang Ohim oge milu saleuseurian. Hensok atuh huyeuna pupuhu, mangpeung handeup keneh. Ceuk Ma Ocih ngasong-ngasong baskom. Lah, meni ada geung kieu nya emak, panen huy kitu. Ceuk pupuhu lembur. Kituna teh bari nyokot huy anu ngebul keneh. Pamasihan ti si Omod, nya sapalih deui mah dikolek. Oh, anu basa kolekna ngintun ka abdi kitu. Mohon eta, parulen nya. Wi mangsa halodo mah. Pupuhungan saukur unggeuk bari cecamuilan ngahuapkeun kulup huy. Pupuhu jeung kulawargana Mang Ohim galecok sagala diwangkongkeun. Pupuhu geus teu asa-asa geus siga ka kulawargana sorangan. Mang Ohim! Mang Ohim! Kadenge sora anu kekeleueuhan di buruan. Ya naon sarja? Ceuk Mang Ohim geus apal kana sora tatanggana. Tekung silila ngurunyung jalema anu disebut sarja. Rada dongkoan ari geus nyaho di jero imah aya pupuhu lembur mah.
Aya naon Kang Sarja? Siga anu manggih karewas kitu geuningan. Itu pupuhu, budakna Kang Oleh, itu buruk muning edan. Cek Kang Sarja hari weus-weus. Nyi entin, cek Ma Ocih ngarenjag. Nya mak, karunya cenah, cirahna getihan, awakna gareudok, cek batur mah kitu mak. Cek Kang Sarja semu hari weus-weus. Waduh, karunya, hayu atuh urang tempo mang. Cek pupuhu ngareret ka Mang Ohim. Mang Ohim ngan saukur unggek, gancang ka pangkeng rek salin sarung ku calana. Kami oge rek milu hayang nempo. Cek Ma Ocih nyelengkeung sanggeusna Mang Ohim kaluar ti kamarna. Nya sabodo ari daek mah, tembal Mang Ohim. Bade gegancangan nyusul pupuhu anu geus ngadagoan di buruan. Ma Ocih gura-giru nuturkeun. Yeh, ari maneh kalah ngajedog. Gancang tempo ari batur kamusibahan teh Dirga. Cek Mang Ohim nyorongot ka Jang Dirga anu malah ngajanteng dina lawang panto. Nya bade atuh Pak, sok we Bapak ti payun. Abdi mah bade nyamper heula si Omod. Tembal Jang Dirga kalem. Teu ngomong deui geudig Mang Ohim indit nuturkeun pupuhu lembur jeung tatanggana anu ngabejaan. Ma Ocih ngiclik pang tukangna. Mitra-mitra pumirtub dongeng Mang Guru, ari Jang Dirga saarinditna pupuhu jeung kolotna teh koloyong ka dapur ngadon nyokot cai atah sacangkir. Kebat ka kamarna gek sila nyang hareupan cai anu ditunda di hareupeunana. Jang Dirga meuremkeun panona. Wus! Ngadadak aya cahya bodas anu kaluar tina embun-embunanana. Burisat! Tina batu ali anu keur dipake oge ngaburisat cahaya beureum. Wer. Cahaya beureum jeung cahaya bodas lir anu arasup kana cai anu dina cangkir. Teu lila kituna teh cahaya beureum jeung cahaya bodas arilang teuing ka mana. Kuniang Jang Dirga cengkat cai anu dina cangkir diwadahan kana kendi leutik. Sanggeus nulakan panto ngan gedig muru ka imahna si Omod. Di imah si Omod kasampak indungna si Omod keur napikeun beas. Mak, ari Omod aya kitu? Tanya Jang Dirga. Yeh, cikeneh pisan ari indit, narempo Nyi Entin jeung bapana. Oh, nya atuh, abdi bade nyusul ari kitu mah. Indung si Omod ukur unggek leos Jang Dirga mah muru imahna Nyi Entin. Teu lila da teu jauh-jauh teuing ti imah si Omod ka imah Nyi Entin mah. Di imah Nyi Entin geus loba jalema anu ngadon narempo sawareh ngawarangkong di buruan. Kunaon Nyi Entin teh Mang? Cek Jang Dirga teu langsung asup, malah tatanya ka warga anu keur ngawarangkong di buruan. Itu buruk muning Jang, karunya sirahna getihan, tidak gor kana batu, awakna gareunuk. Leungeun katuhuna anu pangparahna mah potong Jang. Cek saurang di antara anu keur ngariung nembalan. Karunya teuing atuh. Cek Jang Dirga siga anu keur ngomong ka dirina sorangan. Di buruan katembong si Omod di jero imah pasedak-sedak di antara anu keur ngariung. Paromana katembong siga anu kacidana langsana. Sabot si Omod kebeneran ngareret. Jang Dirga langsung ngagupayan si Omod rada kerung tapi gancang nyamperkeun. Haha, aya naon ga? Cek si Omod rada kerung. Teu ngomong Jang Dirga langsung ngenyang pigalangan si Omod dibawa ka pipir imah. Yeh, ari maneh rek naonan ga? Tetep si Omod pinuh ku pananya. Shh, cek Jang Dirga ngantelkeun curug kana bibirna. Si Omod beuki kerung. Kieu nya ieu cai usapkeun ku maneh kana tatu-tatuna Nyi Entin. Cek Jang Dirga kituna teh bari ngasongkeun wadah cai. Haha. Cai naon? Ti saha ga? Lah, montong loba tatanya, njung we pigawe. Si Omod sakedapan mah ngan saukur hulang-hulang, tapi antukna mah ngagugu kana parentah sobatna. Jang Dirga cicing di buruan, ari si Omod mah asup ka imahna Nyi Entin. Alik nisan, cek si Omod saledak nyingraikeun anu keur ngariung. Pupuh lembur Mang Ohim jeung warga anu keur ngariung pati ngrareret ka si Omod. Yeh, rek naon ari maneh sarmod? Cek Kang Oleh bapana Nyi Entin rada nyorongot. Haha, uing rek ngubaran Nyi Entin. Ieu aya cai tamba.
Temal si Omod bari ngacung-ngacung wadah cai. Sok sanajan teu percaya, tapi Mang Oleh ngisediukna. Gek si Omod gigireun Nyi Entin anu keur pupuringisan nahan kanyari. Curuluk, cai dikana dampaleungeunkeun saeutik-saeutik. Anu saterusna mah diusapkeun kana tatu-tatu dina awakna Nyi Entin. Nyi Entin ngagoak, basa si Omod ngusapkeun cai kana leungeun katuhuna anu potong. Ari nyane sarmod, atuh mun lalaunan. Cek Mang Oleh nyentak. Si Omod teu ngomong, sanggeus cai dina wadahna beak mah. Si Omod ngised deui ka tukang. Eueuh pangaruhna naon sanggeusna cai diusapkeun kana tatu-tatuna Nyi Entin teh. Ngan pedah Nyi Entin langsung eureun pupuringisanana. Kabeh anu ngariung neuteup anu keur ngalempreh. Indung Nyi Entin nyimbutan anakna ku samping kebat. Areudang mak, cek Nyi Entin neuteup ka indungna. Indung Nyi Entin gancang muka deui samping kebat. Anu nuruban awak anakna. Ngan gebeg, sararea ngagarebeg. Sabab tatu-tatu dina awakna Nyi Entin geus eueuh tapak-tapakna acan. Nyai! Indung Nyi Entin neuteup anakna. Nyi Entin oge langsung ngagebeg. Nempo tatu-tatu dina awakna anu dubadakan calageur deui. Kan nyeri dina awakna asa langsung laleungit. Dirasa-rasa leungeun katuhuna anu potong oge ngadadak teu nyeri. Ana direret ngan gebeg. Tetela sarua jeung tatu-tatu anu sejena geus cager teu sakara-kara. Kang Omod, aduh atur nuhun pisan Kang. Cek Nyi Entin satengah ngagajel ngarangkul si Omod. Si Omod rampang reumpeng siga anu samar polah. Ditempokeun ku kabeh anu ngariung. Anu pating polohok keneh. Lir anu teu percaya kana tetempoanana sorangan. Mitra-mitra pemiar YouTube dongeng Mang Guru, ari Jang Dirga canggeusna nganyahwankeun Nyi Entin cager mah leos ninggalkeun eta tempat mulang deui ka imahna. Yeh, cageula nya hei. Sakitu anu kapihatur, insyaallah sanes waktos ieu dongeng urang teraskeun deui. Mang Guru sijamit mungkur amit mundur. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cagah per mios.